Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana, tepangkeun nami Abdi Fitriani, abdi ti kelas 10 MPLB tilu. Dinten ieu, abdi bade macakeun sajak anu judulna Kaendahan Alam, karya Kustin. Cahaya panon poe nyaangan kana hate, giliwingan angin tiis kana dada. Tatangkalan hingga rumpai nambihkeun kaendahan alam. Lemah cai nu can beunang ku polusi. Alam endah nu marenah ulah nepi kana punah. Ku urang kudu dipupusti supaya tetep lestari. Sakitu wae video ti abdi, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.